Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma amin wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbi shrah lana sadrana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawlana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puji dan syukur marilah kita sama-sama panjatkan Allah Rabbun Ghafur. Salawat beserta salam mudah-mudahan sama terlimpah curah kepada baginda alam habibana wa nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, tabi'in dan mudah-mudahan sampai kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita selamanya selalu dengan keberkahan, selalu ada dalam lindungan dan selalu dalam taufik dan hidayahnya, agar senantiasa kita selamanya istiqomah dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak jemaah pengajian malam Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syukur alhamdulillah pada malam ini kita masih diberikan kesempatan, kesehatan untuk melaksanakan rutinitas di malam yang Abdul Lailah, di tempat yang suci ini, yang penuh keberkahan ini. Mudah-mudahan sekali lagi berkahnya kita semuanya melaksanakan ibadah malam ini, di malam Jumat ini. Mudah-mudahan nikmat yang paling besar dalam kehidupan kita, bukan saja sekarang, tapi ketika kita nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala, nikmat itu selalu hadir dalam jiwa kita, yaitu mudah-mudahan dengan adanya kumpulan kita ketika kita nanti dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan juga keberkahannya mudah-mudahan kepada keluarga kita, anak-anak kita, mudah-mudahan keluarga kita juga yang sakinah, mawaddah dan warahmah, anak-anak soleh dan solehah, dan segala urusan kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, urusan duniawiyahnya, wabil khusus urusan akhiratnya, ibadah kita diterima oleh Allah, dan juga hajat-hajat kita. Bapak gaduh kahoyong teh di dunia teh, gaduh hajat teh, cita-cita seurnya ada orang masih kan hirup ya, pasti cita-cita kahayang masih aya dina diri orang. Mudah-mudahan ngalangkungan ieu riungan Allah Subhanahu wa taala saenggana ngaijabah kana doa-doa urang, saenggana ngobul kana naon hajat-hajat urang sadayana, permasalahan-permasalahan urang, permasalahan keluarga, permasalahan naon wae bermasyarakat, mudah-mudahan sing dipasihan jalan keluar solusi ya Allah Subhanahu wa taala. Oge nu teu damangna dohir sinareng batin, mudah-mudahan sing engana didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Keluarga urang, tetangga urang anu nuju teu damang lahir, teu damang batin, mudah-mudahan saya sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge anu sehat ya, sing ditambi-tambi kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak-bapak, saat ajan urang ngalajakeun kana sakumaha biasa tawasul atau hadiah doa bersama Yasin, ngaos Yasin, urang nyambung deui kana kajian saalit lah saat ajan eta, masalah fikih syariat ya. Tipayun kantos urang ngabahas masalah mandi ya. Ketika orang mandi besar, maksudnya misalnya mandi biasa, adus atau adus mun bahasa urang mah kadeh
di antawisna kapar duanana kewajiban urang mandi besar baik tina keluar air mani atau misalkan kita berhubungan antara suami istri atau perempuan haid, nifas, wiladah, melahirkan. Maka ketika mau mandi, yang pertama harus diingat, awas keparduannya ada 3. Yang pertama adalah niat mandi di dalam hatinya. Kari hilap deui lamun urang tos melaksanakan malam Jumatan atau hubungan suami istri, berarti itu junub. Jadi niat mandinya niat abdi mandi junub fardu karena Allah. Itu dalam hati harus ada niat abdi mandi junub. Atanapi urang mah rek panjang niat abdi mandi ngalingitkeun hadas ageng tina junub. Maka itu harus ada dalam hati kita ketika air jatuh mengenai juz badan mana saja. Bade tina kepala mangga, bade tina pundak mangga, bade tina sampean mangga. Pas cai kena kadinya urang dina mana sing fokus niat abdi mandi ngalengitkeun hadas ageng tina sakabeh badan tina junub fardu karena Allah. Atau niat abdi mandi junub fardu karena Allah. Cakap sakitu ge. Mun nganggo bahasa Arab nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani minal junubi fardu karena Allah gitu. Eta dina manah nya awasna. Apa tak apa bahasa Arab mah bahasa urang we, tapi dalam hati, dalam hati. Pas kucur teh kitu dina hati teh. Nah, langsung we. Pas air jatuh teh lalaunan niat abdi mandi tina junub baru karena Allah taala langsung gitu. Itu niat di dalam hati. Kalau istri kita dari head waratosan mama ke ibakna niat abdi mandi ngalingitkeun hadas ageng tina head gitu. Itu suami yang hebat waratosan istrinya. Pas tos ngalahirkeun mama awas kedah ibak. Tos ngalahirkeun teh wajib mandi. Jadi niat abdi mandi ngalahirkeun hadas ageng tina ngalahirkeun fardu karena Allah. Teu susah saudara mah sok sanajan urang teu hafal bahasa Arabna ge Allah mah uninga teu nya ngan saya. Nah saya mah nganggo bahasa Arab lamun urang paham mah. Teu apa nganggo bahasa urang we niat dalam hati. Nomor kedua nyampeukeun cai kana kulit sareng kana rambut. Kade rambut orang kedah kawalatraan ku cai, kulit oge sami, liang-liang anu kira-kira sok kalebetan cai, eta oge sami. Urang gaduh cincin, cincinna rada kenceng dibuka heula, atawa lamun hese dibuka diputer-puter supaya cai lebet. Kade ulah aya nu ngahalangan, rek najis, rek perkara anu ngahalangan datangna cai kana kulit. Seperti naon diantarana orang tos ngecat misalkan aya cat nempel tadi bersihan heula wayahna nganggo thinner sing bersih aya cat atanapi naon nya lem atanapi nu sok napel lah nu sok ngahalangan kana kulit gitu. Matak ibu-ibu teu kenging nganggo kutek teh kitu tah sabab kutek teh ngahalangan antara cai karena kutek teh. Jadi lamun nu keur head mah ngau kutek teu naon nya. Ieu mah nu bade ibakna kutekna wayahna. Ning ieu anu dina kuku ning sok narapa pacar gitu. Jadi yang tidak boleh teh aennya nu katingali ku urang bentukna. Kumaha urang tos ngadamel nasi kuning misalkan aya urut koneng kan kaciri koneng dina panangan eta mah sanes aen nu kitu mah asar namina tapak atawa urang ngaheureukeun spidol tos dicuci kitu ge anggarna beureum ayaan itu mah bukan aen asar nu kitu mah bekas tah lamun bekas kitu mah teu naon teu sawios matak pacar oge pacar Arab nih Cina anu
sok ditempelkeun dina henna nih dibasuh teh kan koneng nih ya aya tah mah asar kitu mah sanes jentul sanes aen hari asar mah disebutna bekas anu nempel teh sawios. Nah matak model naon teh tato oge aya nu luhureun kulit aya anu jero kulit gitu. Matak anu jero kulit mah di habosna ge hese ripuh kitu nya. Pasarahkeun ka Gusti eta mah daripada ngari ripuh mah ngan lamun nu tato luhureun kulit mah wayahna eta mah da jelas ngahalangan kana kulit gitu. Anu aya tato misalkan. Eta di antawisna kudu si air teh sampai kana kulit jeung rambut bisi aya rambutna ngagimbal kecuali memang lahirna rambutna kitu sing krintil eta ning cara orang mah eta teh anu sing kerentel rambutna kitu nya eta mah ti kudratna kitu aya kitu mah da susahnya dibuka oge sanes ngahaja di damal sanes. Teras ieu tah nu sok kalewat teh ibu-ibu liang anting gitu. Anting kan aya liangan eta mah jadi kedah silebet saena teh kitu kudu dikitu-kitu antingna teh. Anu ditojos-tojos kitu teh. Itu sabab lamun teh kitu air teu nepi kana lupat lepitna liang-liang anu kedah saketarasna ka katahanan ku cai gitu. Eta di antawisna isolul ma'i ila jami'i sya'ri wal basyarah in kanat ala badi wa izalatun najis biri aya najis lan wae kuku eta kuku bisi urang kuku hararideung ya pas ibak teh kan kahalalangan komo biri tos tanah najis gitu mata kedah dibersihan teh kuku teh kitu keur abdas oge cenah masuk kana kuku nu pararanyang teh mata masalahna naon kukuna kedah bersih gitu. Bersih jadi bisi aya di hanapeun kuku nu ngahalangan kana tembusna cai mata urang sunat matongan teh gitu supaya ulah aya nu ngahalangan mata teh naon dipiara oge ari bersih mah gitu ulah sampai ke rumah panjang kararotor hararideung namanya gitu. Namun saya namanya dipotongan sampean nya sok aya ning nu hararideung kadang naon teh eta teh keongeun gitu kan bersihan kitu ulah diantep. Ya kumaha nya. Ya jadi keur ibak mah eta di kosokan heula lah gitu disikat heula disikat. Roromeheun bararejad bisa sampeana bararejad ararageung gitu. Tah kade lepat-lepitna. Eta di antawisna pas sunatan pardu-pardu dina mandi. Itulah salit tentang masalah ibak. Mungkin kapayuna masalah-masalah kambari sunat-sunat mandi atos aya masalah mashul khuffain ngusap dua sapatu. Ke sapatuna nu geus kumasi anu kudu diusap teh gitu. Kan sok aya ni sembarangan keur demo karena sapatu diusap untuk keur wudu oge. Sapatunya yang seperti apa kos kumaha kondisina ke sapatuna oke lah minggu payun nya mudah-mudahan orang sing panjang yuswa. Bapak-bapak jemaah malam Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Jumat kemarin kita membahas sedikit banyaknya sebelum tawasul, sebelum doa bersama kita selipkan sedikit banyaknya masalah ilmu fikih, ilmu syariat karena kita tetap harus ada syariat karena di dalam agama ini ada 3 yang harus kita punya, harus kita jalani. Ada yang namanya syariat, ada yang namanya thariqat, ada yang namanya hakikat. Masuk biasa kurang disebut Islam, iman, sareng ihsan. Di dalam masalah sadidinten urang diatur ke syariat. Di dalam masalah ibadah urang diatur ke masalah ilmu fikih. Saparantos kamari membahas tentang masalah khuffain ya. Hiji kamari sapatuna teh anu kudu
terus-terusan di anggona minimal 3 hari lamun dalam bepergian teu dibuka-buka ulah dilepas yang kondisi kaos kakina tanapi sapatu nu kuat jenisana sepatu model cara diurang selop anu nutupan mata kaki model sepatu tentara lah lampang diurang mah aya namanya. Tentara mah kan lamun operasi pasti tara dibuka meureun. Ngan ieu 3 sampai 3 hari kuat tuh Pak dibuka 3 hari. Tahu tentara ya samingon. Angkleng samingon banyak kan samingon. Waduh. Gitu ternyata tentara mah. Biasa tugas mah sedikit. Eta mah kamana-mana kacai kawan dianggo aya udah teman-teman. Sadajan ngabahas kana masalah nu salajengna tentang masalah orang abdas adi dinten. Urang diguar deui kadang urang teh asa tos apal gitu da tos biasa teh ya. Nyata aku teu biasana kadang orang tidak mempedulikan kajian-kajian seperti itu. Ya hal-hal yang sepele kadang orang anu batak ngabahayakeun teh kitu. Da urang ge rata-rata lamun tuang kabeureuyan teh lain ku cucuk anu badag nya. Pasti ku cucuk nu alit. Anu badag mah kanyahoan. Sadajan masalah kana abdas di antawisna aya di dieu musannif dina kitab Matanna Imam Al-Ghayah wa Taqrib Faslun wasiwaku mustahabun fi kulli halin illa ba'da zawalis shaim wa huwa bi salasati mawadhi'a asyadu istihbaban inda taghayyur fami min azimin wa ghairi wa indal qiyami minan naum wa indal qiyami ilas salat. Aya sadaacan urang ngalaksanakeun kana bab abdas aya deui nu pasunatan anu sok biasa dilakukan ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta siwak. Siwak teh lamun ceuk urang mah gosok gigi gitu. Ngan biasana siwak mah nu sok dianggona kayu irok, kayu arok lamun ti Arab mah sok aya konengnya sajengkal sakitu teh. Anu mah seueur lah meseur oke. Ngan intina mah bersih waosna bade ku kayu mangga bade ku odoh ku sikat gigi mangga da intina mah eta ngabersihanana. Jadi henteu fokus ku masalah batangna. Sok sanajan urang taranya nyanak siwak oge nu penting mah mame salat urang ngabersihan heula niat teh niat melaksanakan siwak gitu. Jadi gosok gigi teh lain ngabersihan gigi wasungku urang teh niat pas ketika urang gosok gigi supaya jadi mendapatkan pahala sunat siwak. Jadi urang gosok gigi teh niat siwak. Matak di ngaranan aya geuning aya mah gosok gigi teh aya merekna siwak. Itu nya. Tai kapungkur mamatak teu aya nganggo kayu. Teh teu aya eta nana. Sikat gigina teu aya tong hariganing bapak-bapak jam abdi oge ngalaman keneh can meunang sikat gigi baheula. Lain kemarin ku euri, euri. Da can pernah aya model aya paling oge eta ningnya naon odol teh makam merekna teh maksam. Terus aya teh holden ka dieu nama terus aya teh holden. Holdennya anu beureum teuing ka dieu nama. Atanapi nganggo kayu naon ring anu buahna baru teh sok di kayuna teh rada keras sok dipek-prek tungtungna dikit-dikit teh gosokkeun. Saeueurna mah ku daun eurih dibuleud-buleud aya ku ngageskeun eta kenteng wah geus kapungkur mah seperti itu da can aca aya. Ada mungkin di Arab oge ku ayeuna mah pasti nganggokeun sikat gigi. Ngan sok aya anu sok nyanak oge. Ngan lamun urang nyanak eta kayu teh kade ari ieu tara digosok ku gigi ku sikat giginya. Aya digosok teh nganggo kayu eta wae
tos tuang tos naon kan beureun sok kulatan eta aya kulat. Jadi nempel dina eta teh si kulatna teh disakukeun ka dieu atuh bau di dieu lain seungit. Da batur mah ngawe eta teh teu aya etaan teu aya kulatan nempel teu jadi bersih si erokna ayo erokna ge bersih. Ieu mah keur mah kulat kana digosok pake eta terus selapkeun di dieu atau disimpan di dieu atuh tambah bau-bau keneh eta. Nah, jadi intina mah ngabersihan gigi gitu nya. Menghilangkan ispirarul minal asnan kuning-kuning daripada gigi. Kulat-kulat intina mah eta. Siwak itu mustahabun fi kulli halin illa ba'da zawal. Siwak itu disunatkan di setiap tingkah orang, setiap orang bade ngalaksanakeun wae sunat siwak ngan kecuali setelah tergelincir matahari bagi orang yang berpuasa. Jadi lamun pas nuju saum mah urang nyiwakna pagi boleh atanapi tos sahur nya tos sahur langsung gosok gigi. Ya siwak ya ceritana siwak teu odol. Jadi lamun bade nganggo odol supaya odolna teu karaos aya amis-amisna, lebih amanah nganggo odol mah tos sahur langsung gosok gigi pakai odol. Kumaha pas pagi bangun tidur eta mah ku sikatna hungkul. Entong nganggo odol. Dipaurkeun eta dipaurkeun mah si odolna kacenot gitu. Kan amis aya rasaan. Nah tak bahasana ge siwak, pagi boleh bersiwak. Tapi saya mah kusikat gigi nah we hungkul. Kumaha tuh kan beureun bau urang kedangaran lagi puasa mah pasti bau sararea oge gitu. Mulai anu seungit. Justru bauna eta teh janten ku Allah oge tidak begitu saja tapi dihargai ku Allah ke bauna teh gitu. Anu sama penting urang siwak. Tapi tos tergelincir matahari tos waktu duhur eta hukumna makruh. Hukumna makruh pami tos duhur. Jadi teu batal aya saumna mah ngan aya pamakruhan teu dipikaresep cek saur sapale ulama. Tapi aya di cenah teu makruh. Saur Imam Nawawi mah teu makruh. Teu naon urang prinjana kadenya oge. Tapi syaratna teu nganggo odol nya, teu nganggo odol. Da bahasana ge siwak mah teu diodolan gitu. Tah jadi lamun nganggo odol, nganggo pasta gigi mah mendingan tos sahur langsung we gosok gigi. Pagina mah gosok gigi biasa we, tong diodolan jadi rada aman. Gigi urang nu dipaurkeun aya bekas-bekas odol karasa amis katelan ku urang haja bahasana eta nu dipaurkeun keur ngajaga saum urang gitu. Mata lis shaim ba'da zawal kalau sahih mah makruh namun urang dalam keadaan kondisi saum. Terus dina tempat nu mana wae anu paling sunat urang ngalaksanakeun siwak teh hiji inda tagoyuril fami min azimin. Ketika mulut orang terus kerasa bau, ketika orang diam terus ngalamun ngabetem gitu. Lamun orang sering diam mah si mulutnya tereh bau. Jadi dia teh jalan meureun teh kadutna gitu nya. Beda jeung jaman sok rek ngobrol teh mah jarang gitu. Mata rata-rata nu ngarokok mah geus kitu daripada cenah manyun teh para ruguh. Angger ada masalah bauna mah adanya teh dieu tah kaluarna. Hiji ketika mulut orang terasa kanal atau bau atau kumalah kesabab diam. Kadua wa indal qiyamina naum ketika bangun tidur, ieu nu paling banget disunatkeun. Bade bobo ge teh naon sunat, ngan ieu mah asaddus istihbaban sangat disunatkan. Itu ketika orang bangun tidur langsung gosok gigi. Wa indal qiyami ila salat nalika urang bade netepan bade salat bisi sore-sore tadi ngadahar jengkol heula ngadahar peutuy bas Allahu akbar teh batur teh aduh meledos ya. Tah eta dibaurkeun mah kitu nya. Mata kira-kira ngadahar kitu mah tong kira-kira waktu salat leheung kene masih leheung kene duren aya nu seungit nyebutna aya nu bau oge nya. Ngan anger we. Jadi ketika bade netepan, ketika bade terus bangun tidur, sareng nalika urang lama berdiam mulut sehingga terasa bau, eta sangat sekali disunatkan.
Bahkan saat urang nuang-nuang bararau rek peuteul rek jengkol eta juga sami sunat sekali melaksanakan siwak atau menggosok gigi supaya fresh gitulah mood urang teh. Jadi sekali deui hiji hasil pasunatan siwak kudu kalasar pokoknya namanya bade ku kayu irok mangga, bade ku sikat gigi mangga, bade ku kain mangga. Nu penting kainna nu kasar, tong kain nu lesang. Jadi pas digosokkeun teh kengeng gitu. Kengeng eta urang mah misalkan tisu eta misalkan tisu kasar digosokkeun we hasil asa niat dina hate niat abdi siwak gitu. Hasil pasunatan. Nu pentingna mah ieu kengeng bersihna. Oge kumaha tuh lamun ku jari urang mah teu tiasa. Urang teh gaduh jari kasar ya digosokkeun ka dieu hanteu teu hasil pasunatan. Kumaha lamun jarina lamun batur mah gae. Ningali babaturan urang tukang nampolan batu eta curug meunya mah sagedeung digesegkeun gaeun ieu. Eta mah jadi teu asal gaeun si ieu na baturanana gitu. Bisi gitu. Sangaleun. Eta mah hasil asal hegaeun manehnana nya. Ngan komo ari urang mah gigina orang Indonesia mah beda jeung orang Arab berbeda. Aya gigina teh sok anu karareho teuing mararaduk. Mata nganggo kayu irok teh hese rada maduk gitu namanya. Beda jeung nu rata gitu. Mata eta lah intina mah bade ku sikat gigi mangga, bade ku kain mangga, bade ku eurih di hegae balik deui ka baheula. Tenan pentingna mah urang aya niat siwak itu hasil pasunatan bersiwak itu sebelum wudu. Itulah banyak eta nama gambaranana sebelum melaksanakan wudu berarti itu supaya dia bersih eta supaya kotor-kotoran makanan tidak bisi keur salat ka naon teh aya kadang ngadar roti ngadar kue kasong nyelap dedenya keur salat teh Allahu akbar aya ge tah eta matak bahaya mah ganggu gitu. Mata nah eta batak kada ibadah urang bahaya batak lamun kira-kira dar korma kitu mendingan gosok heula we atau kumur-kumurna anu nyaan lah sampai leungit kitu nya. Eta diantawisna baru engke paslun furudul wudu tentang masalah wudu. Mangga Bapak-bapak jemaah malam Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita melaksanakan rutinitas kita berdoa bersama, terlebih dahulu mari kita sama-sama mengkaji sebagian ilmu Allah untuk pengamalan kita dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan kajian-kajian kita ini Allah golongkan kita sebagai hamba-hamba yang Allah dikehendaki menjadi orang yang baik. Sebab di dalam hadis juga dijelaskan bahwasanya may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dikehendaki Allah itu baik orangnya, barang siapa yang dikehendaki oleh Allah orang itu akan menjadi orang yang baik, maka yufaqihu fiddin, dia selalu mencari memahami tentang masalah agama. Jadi orang yang selalu ingin tahu, memahami, ingin tahu masalah agama, masalah ibadah, itulah orang yang dikehendaki Allah menjadi orang yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita masuk ke sana, ke dalam golongan orang yang seperti itu. Bapak-bapak jemaah rahimahullah, sebelum kita doa bersama, kemarin 2 minggu yang lewat kita membahas tentang masalah siwak atau membersihkan gigi dari kuning-kuning yang nempel di gigi kita. Selanjutnya setelah kita mengetahui hukumnya siwak,
sunat, artinya bersiwak itu membersihkan itu mustahab. Ada yang lebih disunatkan, satu ketika mulut kita terlalu lama diam sehingga menimbulkan bau, menimbulkan dari sini uap dan nempel di sini kuning-kuning di situ di gigi. Kemudian dari bangun tidur itu yang paling disunatkan. Dan kemudian ketika mau melaksanakan sholat. Maka setelah itu musannif pengarang kitab meneruskan kajian jangan wa faslun wa furudul wudu'i sittatun. Karena ini persiapan mau melaksanakan wudu. Jadi sebelum wudu itu persiapannya siwak dulu. Nah, cara make siwak lah sabab bisi di sini banyak ada kotoran-kotoran yang nempel sehingga tidak dibersihkan, maka takutnya nanti ke bawah aku sholat, ke bawah kita waktu melaksanakan sholat. Jadi ada nanti di pembatalan sholat yang namanya makan sedikit apalagi banyak. Jadi ke sholat bisi lidah orang ke aya nu nyangkut di dieu, aya sisa makanan, sisa roti, sisa bolu. Sok di kitu kitu keur salat teh rasa lek we tadi makan. Teh sama itu teh makan disebutna batal salatnya jangan gitu. Artinya enggak nyaman ibadahnya karena di giginya, di mulutnya ada hal-hal yang bisa membatalkan salat. Makanya siwak dulu, dibersihkan dulu. Selanjutnya masuk ke dalam masalah wudu. Karena wudu ini kita setiap melakukan aktivitas ibadah, mau baca Quran, itu kita harus wudu, menghilangkan hadas kecil. Ketika baca Quran wajib harus punya wudu, maka wudunya wajib. Ketika kita mau sholat, sholat itu wajib, maka wudunya juga wajib. Kenapa? Karena tidak mungkin bisa kita melaksanakan ibadah sholat atau baca Quran atau ibadah yang lainnya kalau tidak ada wudu. Maka hukum sholatnya wajib, wudunya juga jadi wajib. Yang sering atau yang biasa kita lakukan, kita harus mengetahui wudu itu ada keperluannya atau kewajiban-kewajiban yang harus kita laksanakan dalam ibadah wudu. Geus apa, geus biasa, teu sawios, geus biasa oge gitu. Ngan urang lebih jelas dari we. Surah Allah Subhanahu wa taala, "Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum." Kata Allah, "Fagsilu wujuhakum", basuh wajah. Nah, maka dimulai basuh wajah, terus membasuh kedua tangan, mengusap kepala, membasuh kedua kaki sampai dua mata kaki. Itu ayat awalnya, awal kewajibannya. Jadi semua ulama bersandar kepada ayat itu. Jadi kewajiban wudu itu ada di dalam Al-Quran, jelas. Nah itu secara garis besarnya atau pengambilan hukumnya sepakat di sana bahwa wudu itu sudah jelas tercantum kewajibannya ada dalam Al-Quran. Nah selanjutnya oleh ulama fikih, wabilus ulama-ulama mazhab kemudian dikaji, karena itu butuh pengkajian. Setelah tidak adanya Nabi, waktu masih zaman Nabi masih mengikut kepada Nabi, kepada sahabat. Nabi tidak ada, sahabat sudah tidak ada, tabi'in. Akhirnya ada madzhabul arba'ah, ulama-ulama yang 4. Orang-orang yang punya keilmuan tinggi, yang bisa
membuka Al-Quran, membahas Al-Quran, dan menjabarkan Al-Quran. Orang lain belum ada. Nah, itu disebut ulama mazhab. Jadi mazhab itu mereka orang yang sudah tingkatannya ke mujtahid bahasa teh. Kan tingkatan jalmi teh aya ibtida permulaan, aya disebut mutawasid pertengahan, aya disebut muntahi penghabisan, ada mujtahid. Tingkatan orang nu belajar teh anu lamun level orang mun SD, SMP, sanawiyah, aliyah, aya anu perguruan tinggi anu saluhuran di didinya. Nah, gitu. Itu peringkat tingkat-tingkat orang yang memahami dalam keilmuan, aya nu ngarti hungkul jalma teu paham, aya nu bisa ngabongkarna dengan keilmuan, ada yang bisa menjabarkan masalah-masalah dari ayat itu, masalahnya ini dijabarkan dengan pengetahuannya. Ada yang seperti itu, aya nu iya we ngadengikeun gitu kan. Itu tingkatan manusia. Maka mujtahid, untuk mujtahid fatwa ini, mujtahid mazhab ini enggak ada lagi. Memang kalau dulu sampai ada 16 sampai 10, itu semuanya sudah mati semuanya. Lamun wahangan mengesurut, artinya tidak mudawan itu tidak ada murid-muridnya yang membukukannya gitu. Jadi tidak ada penerus. Terus mau teh eta teu aya we muridna teh, teu aya teu ngabukukeun. Makanya yang diakui ada madzhabul arba'ah, 4 mazhab ini. Jadi 4 mazhab ini lamun ibarat sungai masih ngocor. Itu karena di situ disebut mudawan, artinya apa keilmuan-keilmuannya dalilnya dibukukan oleh para murid-muridnya, ada bukunya, ada catatannya. Maka termasuk di kita mah kebanyakan Asia Tenggara mazhabnya Syafi'iyah, maka itu disebut mazhab itu. Makanya kita memakai ke sana. Pengarang kitab ini saja takrib memakai mazhab Imam Syafi'i. Ulama yang bisa ngarang kitab ini masih kena bermazhab. Komo urang berapa ektemil kasaha gitu aja. Itu. Memang kalau kita dulu hidupnya di zaman Rasul, zaman sahabat, zaman tabi'in, enggak usah ikut ulama ini karena belum ada. Toh saya kan Nabi. Kalau dulu mah enggak ada mazhab-mazhab. Karena apa yang dilaksanakan jelas oleh yang diikuti dari Rasul dan kepada sahabat. Setelah itu udah meninggal semua mulai kan. Makanya ada madzhabul arba'ah yang asalnya banyak, cuma yang lainnya tidak mudawan. Yang 4 ini yang mudawan sampai hari kiamat ini tetap ada yang 4 ini. Karena nanti blok-bloknya mazhab Syafi'i pasti nanti di bawah komando Imam Syafi'i. Mazhab Imam Hambali nanti komandonya dari Imam Hambali. Mazhab Abu Hanifah komandonya dari Abu Hanifah. Imam Malik nanti komandonya dari Imam Malik. Itu sekalipun nanti ada golongan ke wilayah ke thariqah. Nah di sini ulama fikih membahas dalam kitab fikih ini tentang dari ayat tadi disimpulkanlah ada 6 kewajiban dalam melaksanakan wudu, 6 perkara, 6 poin. Mana yang disebut dengan fardu wujuhi? 1 nih niat, kedua membasuh wajah, ketiga membasuh kedua tangan, sampai 2 ketika ngusap sebagian dari kepala, kelima membasuh 2 sampai mata, ke-6 tertib. Jadi 1 niat, 2 basuh muka, 3 membasuh sampai 4 mengusap kepala, 5 membasuh kaki sampai mata, ke-6 tertib. Cepil hidung mah teu aya. Itu mah sunat. Eta mah pasunatanana. Jadi nu wajib mah niat abdi wuduna tah. Ketika basuh wajah, terus naon di tangan sampai kaki, sampai mata, sampai siku, kepala, kaki tertib. Itu yang 6 itu. Di antara itu namanya fardu wudu, kewajiban-kewajiban kita
melaksanakan wudu. Terus bagaimana implementasi atau kita laksanakan dalam melaksanakan ibadah wudu tersebut? Maka bisi ada orang tanya asa geus bisa gitu. Tah ku dikaji mah insyaallah nanti sedikit-sedikit waktunya udah mau cakap apa nama katanya. Kewe bersambung di minggu yang akan datang tentang cara-cara pembahasan masalah wudu. Yang pertama adalah niat. Jadi itu aja dulu yang pertama. Hijab tentu niat, membasuh wajah, membasuh tangan sampai siku, mengusap kepala, membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Tertib terakhir. Niatnya udah biasa kita tahu, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhu lillahi. Ada juga nawaitu raf'al hadasil asghari listibatis sholati fardhu lillahi. Tanya niat gitu. Abdi mah kamu belajar itu nawaitu raf'al hadasil asghari listibatis sholati fardhu lillahi ta'ala. Ya nu nawaitul wudu'a lirab yang hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Nu alus nama aya dina hatena niat abdi wudu ngaleungit hadas leutik fardu karena aku sengaja niat wudu menghilangkan sesil fardu itu dalam eta gitu. Alhamdulillah Bapak jemaah rahimahullah, mudah-mudahan apa yang kita kaji, kita bahas dan kita bacakan mudah-mudahan semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya amal saleh untuk kita dan pahalanya diberikan oleh ahli kubur kita semua. Dan barokahnya disampaikan kepada kita semua yang hadir pada saat ini. Mudah-mudahan keselamanya ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.